Kumaha bah baheula mah zaman sakola kumaha? Abah sakola naon baheula? SD. SD teh naon ngaranna? SD. SD. Oh, tahun berapa teh, Bah? Pokoknya tahun ieu PKI. Oh, zaman PKI. Pan baheula mah nya kolot baheula nyieun ruang. Hah? Nyieun ruang dikirim jeung nyumput. Nah, tinggal ngebom bae nya. Heeh. Baheula mah kitu. Rek naon nyieun ruang? Atuh si nyongol ieu mah nyieun. Supaya naon? Nya jeung nyumput. Baheula. Sakola banyak. Sakola. Sabaknya sabak nan? Sabak. Naon sabak? Sabak jeung grip. Hah? Sabak. SD eta? SD. Sampai kelas genep ge sabak baheula. Ai sabak eta naon? Nya sabak mah eta. SD eta abahnya. Lain sekolah rakyat teh lain. Lain SD. Sekolah ieu SD. Mah eta caritana zaman sekolah baheula bah, kelar meureun. Nganjang meureun sok nganjang. Ketua ada itu nganjang. Karolot meureun baheula mah nya? Hah? Karolot. Umuran bara eta SD baheula mah? Umuran sabaraha bulan sabaraha poho ieu. Pokona PKI. Ulah lurah baheula lurah Salikun. Di dieu nya. Ah, di Ketapang lurah. Salikun bapak si Pulung ya, Pulung Aca. Lurah. Guru-guruna? Hah? Guruna? Guru Idis, guru Arsad, bapak si Ayu. Bapana. Geralak baheula mah guruna nya, Bah. Beduh. Urang gunung si eta guru Arsad. Nu orang meureun abah di setrap oh. Belum, tetap digebukan pantekan. Gebukan kumaha? Hulu di pantai kamu salah di pantai. Mun salah. Ah, amun eta bukong teu beunang. Mun gondrong. Sudah dapun sulut ku rokok. Mun nangtung di lawang sulut ku rokok. Rasa guru Idis mah. Urang gunung teh guru Idis urang mana? Nangkan urang mah. Tapi tilok dilapor-laporkeun bah nya. Tilok baheula mah. Baheula mah bodoh. Itu lamun teu kitu mah abah moal pinter oh. Oh, moal. Lamun teu itu moal nurut sekolah nya. Eta ka pamakaman lah ngaliwat. Saya kudu mawa kanerong. Nek naon mawa kanerong ka pamakaman? Ai buah ngalambak. Oh. Maka kudang. Bener bah, baheula mah. Baheula. Mah tinggal buah eta. Oh. Buahna kuari. Oh, bae teh di dinya. Buah ka kudang. Ya sekolah mau kaneron bro. Mawa. Kaneron kaneron marawa. Ari duit eta jajan bara baheula? Hah? Bara perak? 5 perak. 5. Oh, kabeulinan 5 perak baheula. Oh, kabawa deui. Kabawa deui kumaha atuh lok jajan tah burung. Atuh lain harakat ieu. Harkat kumaha bah? Harakat mah duit baheula. Saperak meunang uduk. Meunang. Lain uduk baheula balok kagetuk teh. Oh. Duit segede ini. Saperak eta hargana. Duit kering kan duit ieu. Nu bolong teh lain. Ah. Mana mah raja nyalminah cenah nya. Nya? Ah, nyalminah nya. Naon nyalminah? Rajana. Meureun. Oh, baheula. Eta nu barolong teh abah eta nya duitna. Zaman eta abah nya. Ju 5 perak kabawa balik di 4 perak. Ke bawah. Di kembalian. Ah, teu beak. Kelar ho dak. Sakolana ge baheula mah can lohor mah can kabalik. Oh, dohor balik. Sekolah mah sukana barari. Kelas 1 meureun balik ge, nu kelas 6 mah geus bodohor. Loba eta nu sekolah bah? Urang mah geus panghaul tadi kata. Panghaul di Lurah Halim tadi sekolah. Oh, Cigorondong nya. Tadi Ketapang. Ai sekolahna di Ketapang apa di Cigorondong? Ketapang. Oh, lain di Cigorondong. Ai di dieu mah anyar keneh. Anyar. Guru baheula apa? Didinya daratang guru. Guru anyar, guru Tasmo, Asih, guru Iki. Heeh. Guru ieu ya Samad, eta si Mis. Guru Samad kawin si Juni pan. Oh, parah kuari mau hijatan guru. Kang aja nih baheula nya deui naya ka Ustad Unju. Hah? Ustad Unju pengajian. Jadi baheula mukti mama. Ya mau pengajian baheula. Oh, ada tengah banjo be. Ah, Jeung mama ngaji. ngaji. Bande. Ah, Balak cenah ge bahnya. Bande mah nya. Kakana mama eta. Temen masih eueuh nya. Hah? Masih eueuh nya. Sa Temen. Main mana? Antuan eta temen di kang ya. Boyem pemen. Temen. Oh, temen so sarua. Ki ieu. Heeh, so. Kantar Taman Jaya. Ah, Heeh. Kang jeung iya. Menang teh hiji si Iin. Jadi kehutanan kan ke Ian, ke Ian, Ian. Kawin ku ieu Bugis teh. Heeh. Bahanis. Anis. Sebenarnya anaknya jeung eta Tap, oh, berapa? Hiji dua. Dua tilu. Teu rapal poho. Jeung eta. Lain, abah teh sakola lah. Sampai Sabtu biasa. Nana. Senin sampai Sabtu. Wah, Minggu pere, wah, Minggu pere. Ah tadi di Garung baheula mau imah. Aya naon doang? Mah imah Ki Jamani si sa imah jeung imah Ki Sata. Ngan dua doang. Oh, imah baheula. Oh. Oh, imah. Di dieu gitu loba imah baheula. Kuari mah loba babahnya. Kuari mah tah Budiman Jasna teh ka Cinte baheula. Tinggal Cinte. Ah, leuwih. Cinte mah apalagi ngalanyiruan teh lain bah. Ah, ciciap kan. Oh. Ah, anta Budiman. Daun cinte cenah nya. Ah, kareo. Kareo. Oh, kan Budiman dengan jasa. Leuweung kan. Tegalok bayong di dinya mah baheula bah nya ieu teh nya boncel. Neger. Bajuna eta baju hitam putih-putih beureum eta bah baheula. Bajuna. Hah? Campur bajuna. Campur kumaha? Atuh lah nu hideung nu beureum. Oh, bebas. Heeh. Salah sakola bae. Henteu saragam henteu. Da eueuh olahraga mah. Make sepatu, Henteu. Sendal. Sendal. Aya nu nyeker aya. Aya mah bebas loba ieu. Mun abah mah make sendal. Heeh. Jadi ujungna kieu mah teh Ciberuluk kata kamari. Oh, di Ciberuluk geus sarua. Kieu kan. Ari eta bah naon ngaranna SD tadi Katapang. Urang mah mana sakola ka dinya? Urang pokona mah teh pangaot ya ka dieu. Bu, jauh jauh. Ka dieu. Ka kaluhur. Cibuluh. Jauh. Zaman ngarokok mah teh rokok naon teh baheula bah? Rokok naon wae. Cokrok gitu. Hah? Rokok cokrok. 3 batang teh sebungkus. Saeutik amat. 3 batang sebungkus cokrok. Lolobana mah daun kaung meureun nya. Heeh, bako. Tuh bako. Eta motor-motor gitu oh baheula. Naik naon naikna? Lobana kuda di dieu. Hah? Kuda. Nu bener bah. Ah, nu kuda waki mah ngapangulu cenah. Naik kuda. Ah, lain mah ngabogaan kuda baheula. Aju ditaekan teu kudana? Dibuat. Dong film-film kitu Angling Dharma. Ah. Nu bener bah. Ih, kuda ieu baheula ngan sawah loba kuda baheula. Abah pernah naik kuda kitu lah. Teu pernah. Doang ieu teh beri prima kitu. Ah. Bah aing. Ih, oh, sepeda-sepeda kitu motor. Oh, Duka mamana teh sok naik kuda berarti urang dieu baheula. Kuda bae. Be, be aing. Kata se bapan baheula mah lain rapatnya. Oh. Cimangu. Hebat. Kecamatanna. Cimangu baheula. Urang mah Cimangu baheula. Kuari mah rehnya. Oh, biasa bae. Eta naik kuda ka ditu lah. Doang na film bae bah, film Angling Dharma teh oh, beri prima. Udah baheula mah. Wakimong ieu boga Ujayani. Heeh. Pemusado. Kelar amatnya. Hah? Budak leutik ge naik kuda biasa. Biasa ulah eta. Bapak sapi. Pagi ngomong kuda. Buset dong Prabowo bae naik kudanya. Disina kisalar. Tanggapan kisalar polisina. Eta nu ronda mun datang tah ngarit. Ngarit kumaha? Itu ngarit nu ronda marapan kudana. Kisalar. Polisi nan mau kuda. Oh, polisi salah jeung pasir. Oh, lain motor eta polisi, lain sepeda lain. Lain. Mau kuda polisi eta baheula mah. Kuda. Bo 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 bo. Darurat baheula mah. Kajari deuk kieu negara. Oh, oh. Mobil-mobil kitu eueuh. Pernah neuleuh mobil pernah? Teu neuleuh baheula. Oncan pernah neuleuh mobil. Teu neuleuh baheula. Eueuh. Mana tin lelumpatan mun manggih mobilnya? Pajar naon bae meureun nya? Eta kalabuan pan baheula parahu. Heeh. Parahu. Ka ku barat. Atuh eueuh. 3 poe 4 poe pan dibunuh. Teu bisa ka dieu. Weuh balaksak tuh baheula. Terus kelar gitu ge bah naik kuda mah. Pedus aing urang beri prima. Gitu ge. Kabayang abah jangkung mah naik kudanya. Oh, geus bah. Kelar bae baheula mah bahnya. Heeh.